on my senses. Bro, mau punya HP baru nih, bro. Lu punya nggak, bro? Iyalah, punya. Merek apa tuh HP? Oppo, bro. Ya, sama berarti. Ayo kita mabar yuk. Mabar apa nih? ML aja. Oh, oke. Tungguin gue ya. Iya. Siapa namanya? Ujang Jimmy JR. Oke. Udah belum? Bentar nih, tulis dulu. Pak, urang ulinnya. Mana ulin deh itu alah heulan gedang tuh. Ya mentan duit bae ka aing. Begawe mah embungnya. Aing can ulin. Awas kali itu dia mabur lah. Oke. Awas dia minta duit ka aing lah. Eh, baru tak kemana-mana ya. Ini ulin ngebaturan. Woi, ulinnya. Permainan sih. Ih, kepo banget sih tuh gak apa yang cicing-cicing gitu gitu. Iya nih. Ih, elit. Eh, lucu lucu balik lah udah kuning lainnya. Dia susah jeung tuh boga HP nama abang lah jeung si ieu. Salah. Kayak aing beli. Coba mau di ditu. Balik. Balik balik. Naon? Naon dia minta anak aing balik balik gitu. Bejakan bapak dia itu, si kemot. Ada orang rek digebuk. Usaha. Oh, si saha tadi teh bapakna si Sakmat dah. Saha jalan mana? Saha jalan mana? Hah? Hah? Saha jalan mana? Hah? Saha? Tohir. Tohir. Oh. Kenal nih, kenal. Bagus. Ya kan tah, ku si Sakmat. Kenal nih gara-gara na. Boga HP. Jaranan gala miskin ya. Gitunya. Kesel amat perasaan jaranan susah baik ku baturnya. Oh, kesel makana gerak kaya. Alus kayak penting orang kayak imah guru bapaknya. Oh. Ah, alus korek orang balik lah. Ayo, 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 ayo. Tadi. Selamat, assalamualaikum. Kedatangan apa ke sini di sana? Ini saya mau daftar nih, mau daftar ke dukun. Oh ya, Apa dukunnya ada nggak? Ada. Tanda tangan dulu di sini. Oh, tanda tangan dulu ya. Betul kan? Nanti administrasinya pulangin aja ya. Iya. Anak amat buat bapak. Langsung aja nih ke dalam ya. Ya, masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampurasun, Ki. Udah dua kali gua ngatain dusun lo. Oh iya, sampurasun, Ki. Rampes, rampes, oh rampes. Salaman ya. Kan jaga dia, Mak. Jadi tujuan kami ke sini, Ki. Kami ingin kaya, Ki. Ingin kaya? Iya. Usaha kaya mah gawe. Ulah minta ka dieu. Udah, Ki, saya udah usaha. Kebun saya kan gararing, Ki, gara-gara halodo. Jangan usaha nu bener. Udah kaya ya ka dieu. Oke. Hayang boga duit. Hayang berapa puluh juta minta ka dieu. Apa teh turunkeun? Arab sakapal. Bisa dunia ieu ge bisa pengen didatangkeun duit mah. Oke. Aing boga solusi nak gua. Maka anak buah aing bakal datang. Ada apa ini apa? Lalu dari sana. Saya ini lagi duduk-duduk santai. Lagi apa ya, Pak? Yo, tuyul ya. Oh, kenapa? Dia aing minta pesugihan. Bere ieu budak jelema ieu karunya manehna teu boga duit, bere duit anu loba. Oh, enggak. Hayang boga duit beraha? Ya. Aki ngomong saya, Ki. Ngomong anak buah aing ya, si tuyul. Moal bisa moal bakal kajilan, aing doang kajilan aing. Oh. Halus, Ki. Orang yang kajilan, Ki, penasaran, Ki. Kajilan. Oh. Ya. Dibuka ke mata batin sia. Geus ulah sieun, ulah sieun, ini mah anak buah aing. Moal moal jahat. Kali nanti negara Indonesia kan dia. Yul, bere duit tak budak karunya. Berapa ayo? 1.500 be Yul. Ih, nah ada sih. Geus sabaraha bae ge. Oke, KB KB KB. Ayo yang sebenarnya semangat yuk. Kamu sih ulah ieu usahakan geus sabaraha bae he. Galak itu Yul. Aneh. Geus sabaraha bae Yul. 50 juta. Nuhun ya nya nuhun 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 nuhun. Nuhun Gusti. Geus ya nya urang balik. Salah, minta pila. Kopi aing mah minum bae sia. Wah, enggak saya jadi sok minum kopi aing mah. Abu, maaf, maaf, Ki, maafin anak saya, Ki, maafin dulu orangnya, Ki. Ya, Ki, maafin ya, Ki, ya. Oh, geus. Oh, sudah balik dia. Ya, Ki, Ki, maaf ya, Ki, ya. Udah ya. Makasih ya, Ki. Sakieu doang ieu duit. Sialan doang eta mere. Woi, Ki, mana kamu? Atau yang mau jual rokok aja gimana? Iya. Oh, anjing siapa tadi tuh? Ini sudah kabur ya? Kabar hal gua sih, lu punya halnya aja doang. Iya. Ih, cempe lagi saya. Kenapa ini? Main badminton aja yuk. Badminton, badminton, badminton. Oke. Ya, oke. Satu, dua, tiga. Sekarang aing loba ya. Aing teu heula. Hiji, dua, tilu, opat, kalima ini repet di efek kendala kucing. Duit saya nih. Ini bu, duit siapa ini bu? Masa ada di sini. Wih, itu ada sini bro. Wah, banyak uang bro. Mana ya mainan dulu ya kamu? Saburinnya. Terus gimana ini? Kita samperin apa aja ya? Ayo samperin. Ayo. Dua, tilu, opat, lima, tujuh, delapan, 90. Menangan mah 10 HP mah kabeli. So, duit jamuran labu tadi. Heeh. Sakti doang salambang geus bawa balik tah. Astagfirullahaladzim. Sok, orang ulin yuk. Ya kena embung, biasa amat sih. Balagaan sih. Sia gak balaga pas aing teu boga duit. Oh, gitunya. Oke. Jangan itu ke bapak si Tohir tuh. Ayo, Bro. Kita sana pulang. Balik, kali kali kali. Kali kali kali. Yo, Nah, so. dari aja 2000 hewang. Beli permen. Nah, ini dia emang tuh butuh duit ke situ. Iya. Aku dia mesti karena HP hiji. Ya, 10 kabeli koe. Udah amat. Thanks for watching. Semoga terhibur dan jangan lupa like, comment, share and subscribe di Love Gang TV. Oke.